Sampurasun. Nepangkeun wasta singkuri Razaki sidik utara. Singkuri bade nyahogikeun dongeng anu jujurna sakadang bagong geus sombong. Kieu lalakonna teh di hiji luhung aya sakadang bagong. Bagong nunggal si hunga geus ngeluh. Muluna bodas, awakna badan. Buroning bangsa bagong dalah sato-sato nu sedina oge ngarasa sieun ku manehna. Da teu aya nu wani ngadeukeutan maneh. Hiji mangsa sakadang bagong kapanggih jeung sakadang pecang. Sakadang pecang, ka dieu maneh sakadang. Sakadang pecang kacida ruwaseunana. Sabab teu disangka bakal kapanggih jeung sakadang bagong nu dipikasieun teh ya. Ngan dasar pocang mah loba akal jeung bisa neger-neger maneh. Pecang ngajawab bari tenang. Rek naon sakadang bagong? Maneh nyaho ayeuna yen saleuweung ieu geus teu aya deui nu wani ka kaula. Kabeh sato-sato sareueun cek bagong bari sombong. Bener, bener. Tembak pocang bari ungut-ungutan. Wan, nganaon? Cek sakadang bagong bari meuleuh. Ngan digana sampean ge. Moal wani ka manusia mah. Cek sakadang pecang. Hah, mukos kumaha sato nu dingaranan manusia teh. Sakadang bagong nanya. Ari pangawakanna mah teu gede-gede amat. Gede untuk, tote untuk. Lamun lempang make dua suku. Siga kurang kieu. Kan manehna makin teu loba akalna. Cek pecang teh. Cik, atuh guru. Kurang tiangan ayeuna ku aing rek diamu. Cek bagong teh uduk nafsu. Sabab aya makhluk nu cenah leuwih gagah tibatan manusia. Hayu, tapi kudu janji heula. Upama engke aya nanaon, ulah nyalakeun kuring. Da kuring mah mukul nudukeun mukul. Cek pecang. Moal malah maneh jadi saksi kumaha eta kahebatan kaula. Cek sakadang bagong bari sombong. Pecang jeung bagong tuluy neangan nu ngaranna manusia. Nyarumput dinu buni di sisi jalan nu biasa sok diliwatan ku jelema. Teu lila jeung budak sakola make pakaian saragam kitu. Bari mamawa tas nu isina buku. Kawasna mah rek indit ka sakola. Bagong nanya ka pocang laleng. Ieu lain mungorona manusia teh. Tembak pocang. Nya ieu mun ari ieu mah henteu kene. Kumangsaun. Bagong ukur. Kelila jeung datang aki-aki nu geus kolot putak-putak bari mamawa tongkat. Ieu lain manusia mah. Sakadang bagong nanya. Pocang gancang ngajawab. Bener, ngan nu magus dalam cara buah mah. Ki sabar, buah lila dede datang gura. Bagong ungek deh. Tekun si lila jeung paninggalan ngajingjing-jingjing budil. Lumpang dangah bari rurat ya. Kakancang kakak turun jalan. Mun
Iya bener manusianya. Bagong nanya, bari kawas, nutut, sabar, pisan. Pecang, gancang ngajawab. Tah, iya benar ngaranna manusia. Barang ngadingi jawaban itu, sakadang bagong, tuluy, lompat gancang. Di panimputan, nubruk ka manusia. Maksa, rek nubruk, tihadap. Paninggaran barang nempo bagong, nurek nubruk. Gancang, ngekang bedena. Tuluy ngecengken bedena. Ka bagong. Barang geus deket, tiar. Sora bedil kasada. Pelorna nyambung kana sirahna. Bagong nu tadi kerempeng lompat gancang. Saotepan nambung nepi ka teu hudang deui. Paninggaran nyamperkeun ka sakadang bagong nu geus ngaguler bari ngomong. Ieu sato nu sok ngarusak pepelakan aing teh. Cenah ari sakadang pocang mah barang nepok itu teh ukur ngabidek hungkul. Tuluy tengah leos deui asup kana lunga. Dina kahirupan urang ulah sok ngarasa sombong. Adigung gede hulu ulah ngarasa atawa miara sikap sombong dina jero diri. Sabab ari eta teh teu aya manfaatna pikeun urang nu aya kalah jeung mamanga atawa kecelakaan. Luwih hade miboga sikep handap asor siga ilmu pawit bager kusasama be dipikar sepu batur. Sabab di luhur langit mah aya langit lian deui nu luwih luhur. Mung sakitu dongeng ti simpulin saninten buah saninten dibawa ke parapatan. Hapunten atuh hapunten bili aya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.